Wa Allah yang takar lama saham ulah nyalios dikalami dunia kalawan cariosan dunia ba'dal witri dina sabada sholat witir wala yukiru saham ulah ngalopakkeun mujalatan nisa'i babarengan sareng pirang-pirang istri illa indal hajati kajaba dina nalika aya pangabutuh wa alla yatakallama sareng yen ulah nyarios bikalami lagwin kalawan cariosan ulaga gairi mubidin anu daya faedahna liginihi pikeun agamana si jalma wa dunya sareng dunyana itu si jalma idza ra'aita di mana-mana ningali anjeun ar-rajula kahiji pamagat atanabi istri yukfiru anu nyeurkeun itu rajul al-kalama kana nyarios nu daya faedahna pastaikin maka kudu ngayakinkeun anjeun bi jununi halawan gelona itu si rojul para ibu hormatkan simkuri kalayan mudah-mudahan dimuliakan ku Allah langkung dipayun urang sadayana muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun dirodahkeun biasa kempel dina ieu tempat kalayan mudah-mudahan kempelna urang sadayana janten wasilah kana kenging rahmat ridho magfirah sareng surga na Allah subhanahu wa ta'ala amin ya Allah ya rabbal alamin. Alasan rasken hancar dina ieu pasal teh bade meretelakeun perkara anu matak narik kana rezeki jeung matak hese kana rezeki. Ibu hayang dibeberi rezeki teu ngaranan budak namina rezeki. Insyaallah kumal isuk menta jajannya beberi ka ibu-ibu eta diberi kuris kuriski tayo pas pisan pasal anu bakal dibahas dina dinten ayeuna ngibunya dina posisi minyak sareng dongke naik atur dunya hanya alhamdulillah bu ari ibu-ibu haroyong benghar teu. Ya hoyong katanya sadayana ge hoyong naon? Benghar. Terutama ulah hayang sajabat dina benghar teh hayang barokah. Tah ieu bu ku ulama aya solusi anu matak nimbulkeun ka urang jadi jalmi anu benghar atanapi gampil milik rizki. Aya deui di perkara anu matak ngaesekeun ka urang kana rizki. Kan aya rizki aya milik punya benten. Upami rizki mah anu tos dituang kurang geus asup kana genggerong nepi ka keun handap, ta eta namina rizki. Upami milik mah anu can katuang kurang, eta milik. Hartos teu bu. Jadi nu namina rizki mah anu geus dituang
nunggu si anggo, nunggu si tasorukun, nunggu si sodako jariakun, eta rizki. Anapun ari anu masih disimpan mah, sanes rizki. Karena milik urang, mungkin rizki matur, ngan ayah disaha, di urang. Masih milik urang, kayak ayah kemungkinan jadi rizki saha, batur. Tadinya ia pasal mengelakkan sesuatu anu matak narik kana rizki jeng matak nyegah kana munana rizki. Di antawisna cenah hiji ayah perkara anu matak ngehesekkan kana rizki. Ngehesekkan lah. Di antawisna warnaumu kuryanan. Jantan anu matak ngehesekin kena rizki teh dimana-mana urang waktu pulang tapi posisi urangna bari tataran jang bubuligir. Jadi ibu kade lamun pulang ayana ulah bubuligir. Walaupun cek kesehatan ibu-ibu ketika bari pulang ulah nganggo BH jeung ulah nganggo cangcut. Tapi tetap bu kedah nganggo tutup-tutup mah, nganggo daster mah, gitu. Kartos bu, sebab lamun urang kulam bubuligir, eta ngawaris kana hesena meunangkeun rizki. Mata lamun urang geus berhubungan suami istri, ulah langsung kulam. Walaupun biasana sok langsung tunduk. Ya bu, alaman tuh bu. Maka tutup-tutup nganggo tutup-tutup kulam. Hijina, eta sare bari bubuligir matak ngahesekeun kana rizki, rizki ulang matak seseut susah rizki cenah. Kadua wal baulu kuryanan. Kadua kiih atawa ngisi tataranjang. Ulah nya kudu make baju lamun urang kiih atawa ngising. Katilu wal aklu junuban. Katilu barang tuan dina kekayaan junub. Sana ibu geus mimpi atau geus hubungan jeung suami istri lapar. Ya, teu mandi heula, teu naon. Tuan we bareng sananya. Eta teh matak ngahesekeun kana rezeki bahkan dihukuman makruh. Terus kaopat wahir kukos nilbaso ngaduruk cangkang bisul atau borok sana borok ulangnya di ala taplokna tulik diduruk saya tete matak ngehesekin karena rizki. Terus wan kansul baiti bil mandil wan kansul baiti bil laili wan tarku koma mati bil baiti wan masyukul dan masyik. Terus anu matak ngehesekin karena rizki teh sasapu dina waktu wengi. Jadi waktu wengi mah usahakeun ku ulah beberes ulah sasapu gawe isuk-isuk. Sabab lamun ulah sasapu dina waktu wengi eta teh matak seseut rizki urang. Terus wal masyuku damal masyayikh anu matak ngehesekeun rizki teh lempang diharepeun guru. Misalnya di hiji kampung teh aya nu dianggap guru kurang kade ulah papah nate ulah kayungeun anjeunna gitu. Eta matak ngahesekeun kana rizki. Terus nu matak ngahesekeun kana rizki teh wanidaul abawaini bismihima manggil atanapi ngagero inung bapa kungaran. Jadi lamun urang rek ngagoroan indung bapa ulah kungaran. Jadi kudu ngaran mamah we atanapi umi atanapi naon ulah ngaran we pokona mah. Ulah disebut dipanggil ngaranna disebut ngaranna. Kang hesekeun kana rezeki. Salajengna anu mang hesekeun kana rezeki teh wa ghuslul yadi bitin ngumbah panangan ku taneuh taneuhna taneuh anu lodok nyata taneuh leutang eta matak ngahesekeun kana rizki.
Watapi wajib tetap anu mata ngesek ke kali sini deh. Ngusap wajah saat kesudu ku anduk ku naon. Jadi ngesudu mah bu usahakan ulah dilap. Ya. Jadi ulah dilap, misalnya ulah ngesudu di jamban. Tak asar wudu teh ulah dilap. Eta mata ngesek rizki. Justru kun diantep sagaring nawe. Sabab setiap kecelakaan hasil tina ulut wudu itu jadi malaikat. Mata ku jumlahna malaikat mah teu aya nu terangeun iwati Allah. Bakat ku seueur gitu. Nah, malaikat anu 10 mah eta mah nu wajib dikanyahokeun dimimiti Jibril mikai Israfil azri mun karna kiraqib atid Malik Ridwan mah. Eta mah nu wajib dikanyahokeun. Watar ku baitil an kabut teras anu matak ngahesekeun kana disinde ninggalkeun babaresih di imah. Jadi di antap we aya alamat lancah teh. Teteh ulah kudu bersih cenah sok hoream ini kadang mah sok dipohokeun babaresih imah nepikakeun imah urang teh aya naonan. Aya alamat lancahan. Teteh matak susah rezeki bu, matak cimbara resih imah teh. Wa tahawunu bi sholat salajengna nu matak ngaesekeun kana rezeki teh gagampangan dina waktu sholat. Jadi jika kieu datang duhur angkewe sholat teh jam 1 gitu atawa angkewe jam 2 angkewe setengah 3 eta ibarat jalma anu gagampangan kana sholat. Jadi teu gura gilu pas datang waktu sholat teh teu langsung sholat gitu dingkengke eta teh matak hese cenah bu rezeki teh. Tak tong aneh lamun dagang tani teh asa teu untung wae gitu atawa asa kurang wae urusan rezeki teh perhatikeun wae urang waktu salat urang dirun teu gitu. Wa isra'ul khuruj minal masjid ba'da salatul maghrib tuluy nu matak ngaesekeun kana rezeki teh gagancangan kaluar ti masjid sabada salat subuh ieu khusus meureun pikeun pamaket. Jadi nge sholat subuh teh ulah langsung kaluar di masjid wiridan heula gitu. Lamun ibu-ibu meureun sok di imah mah sabada sholat subuh teh ulah langsung cengkat beres ngayakeun aktivitas nu lain salian di wiridan. Jadi usahakeun lamun bisa mah nge sholat subuh teh naon heula maca Quran heula dieum heula wiridan heula nya sabisa-bisa we doa ngadoa gitu sabaca-baca naon nu urang inget anu kudu dibaca sholawat, dikir. Jadi ulah kudu geru muka mukmu kena gitu nges sholat subuh teh gitu. Tuluy wal itikaru fi dihati ila suki wal ibto fi ruji minu. Tuluy anu matak eseris gite salian titikin anu jualan anu erek dagang datang ke pasar isuk-isuk. Kajaba meureun rek jualan atau rek balanja jam jualan. Eta mah biasana sok balanja ke pasar teh isuk-isuknya. Ayo urang teh aya pangabutuh jang jualan deui mah jang pangabutuh sorangan dari pangabutuhna teu rusuh maka ulah isuk-isuk teuing cenah berangkat ke pasar. Tuluy anu matak ngahesekeun kana rezeki teh ngeretan kuku dina waktu peuting. Jadi ngeretan kuku teh usahakeun bu tong wengi siang-siang namanya. Jadi ulah wengi-wengi tapi ngeretan kuku teh kudu siang-siang. Ari siang-siang teh bu bahasa Cina eta teh siang-siang ya kan dipake urang. Tuluy nyisiran ku sisir anu goreng anu ompong. Boga nu sisir ompong di bumi teu. Tah lamun anu gaduh sisir ompong di bumi ulah dipake deui mata takir eta teh nyisiran ku sisir ompong. Jadi kudu ku sisir nu sae. Tuluy wa tarku doa bil khair lil walidain. Ninggalkeun ngadoakeun ka indung bapa kalawan doaan walus. Eta ngahesekeun rezeki. Jadi usahakeun bu
indung bapa urang rek aya kene rek teu teu aya sabada salatna ucapkeun ku urang Allahumma ighfirli dzunubi li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Bahkan kudu bari dibayangkeun wajah indung bapa urang. Indung bapa urang di dinya teh termasuk mitoha urang. Sami etabi indung bapa urang. Bahkan tadi ngaos simkuring jeung santri dina kitab dakwah ikul akhbarnya diterangkeun di dinya. Jadi ahli kubur cenabu di dinya ngarep-ngarep doa ahli warisna gitu. Mana ya ahli waris teh asa can hayang transfer gitu. Ngadoakeun maca Fatihah, hayang ditransfer ahli waris teh maca naon? Fatihah. Bahkan bu cek dina kitab dakwah itu ini baturan kieu ye. Mikeun duit ka batur abdi ye mikeun duit ganjarana cingocor ka ahli kubur anu geus maot, ka bapa kuring, ka ibu kuring, ka salaki kuring, ka pamajikan kuring, ka anak kuring. Tepi eta teh bu. Jadi nyeun kahadean kanu geus maot teh leuwih are bu. Jeung urang teu patak meunang gede di tetep urang ge meunang ganjaran gitu. Dihususkeun ka ahli kubur. Abdi ya sodako naon cai le menerale gitunya yang ada manis-manisnya. Cai ieu mah anu ada manis-manisna. Seja sodako cai cing tepi ganjaranna ka saha? Ka ahli kubur. Tepi eta teh bu. Percaya teu bu tepi? Ya, bisa teu percaya ya sok maot ayeuna. Simkuring dibacaan Fatihah ayeuna. Pilih ke tepi, balik deh yuk ke NWA karena buka simpulnya. Tuloy, anu matak ngeheseken kana rizki, teh nyeta wal kaslu kedul. Ay kedul di dia teh bu, segala halnya terutama dina ibadah. Jadi orang sok resep rebahan kan ya, hararoreang gitu nya. Bayang yang hararudang eta teh ulah nya ulah kedul terutama dina ibadah tak nu kedul mah da nu kedul mah kedul gitu salajengna aya perkara anu matak ngahasilkeun ieu mah kana rezeki anu tadi mah anu matak pakir atanapi ngahesekeun kana rizki. Ayeuna mah nu matak ngahasilkeun kana rizki hiji iqomatus shalat bita'dim wal khusu wa ta'dil arkan wa sa'iri wajibatiha wa sunaniha wa adabiha. Nu matak ngahasilkeun kana rizki teh cenah bu di antawisna nu kahiji ngadegkeun kana shalat bari ta'dim. Jadi ngadeukeun salat bari ta'dim teh kumaha? Ketika urang rek salat, persiapan salatna teh mateng. Kumaha persiapan salat mateng? Sebelum salat teh ku urang teh tempat salatna dibersihan heula bari diseungitan. Tuluy pakaian anu rek dipake ku urang salat termasuk mukenana dibersihan heula. Tuluy ketika orang rek ngalakeun pun sholatna, pemikiran-pemikiran anu matak ngaganggu ketika orang sholat, diusahakan dikosongkan heula, fokus orang rek ngalakeun naon? Sholat. Tuluy tuang anu dituang ku urang, teu sagawayah anu dituang, teu sagawayah anu dianggo, jeung dohir yang penting halal, lain anu haram. Itu iqomatus sholat bita'dim. Tuluy ketika orang sholat, usahakeun wal khusu khusu ari khusu nu kumaha bu ibu tos tiasa khusu teh acan khusu teh minimal ketika urang salat bacaan-bacaan salat makhrajna diperhatikeun bahkan leuwih hade ketika bacaan anu dibaca ku urang ketika urang salat dina hate dimaknaan mata penting ngaji bu ya contoh Bismillahirrahmanirrahim. Hartosna naon bu? Hah? Dengan menyebut nama Allah, lembah simsiamanya yang maha pengasih lagi maha penyayang.
tahu sahakan maknaan. Bismillahirrahmanirrahim cek HTT ya Allah ku nyebat jenengan Gusti anu welas nu asih lamun cek Sunda mah alhamdulillahirabbil alamin sadayana puji kagungan Allah nu mangerangan sadaya alam dan nikmat mun lamun salat lisan urang babacaan hate ngamanaan naon anu dibaca urang. Oh doa kita inna salati wa nusuki wa mahyaya gitu kan. Salat abdi, ibadah abdi, hirup abdi, maut abdi gitu kan. Mahatos teh lillahi rabbil alamin. Jadi moal aya pemikiran-pemikiran di luar salat lamun urang geus bisa ngamanaan bacaan anu dibaca urang ketika urang salat. Mata nu terang hartina usahakeun cing terang bacaan anu aya dina salat. Atanapi merhatikeun makhraj huruf anu aya dina bacaan salat terutama dina bacaan Fatihah. Kan dina maca Fatihah teh Bu atawa dina bacaan salat ulah tarik teuing ulah laun teuing. Tarik teuing ngaganu ka batur kajaba imam. Laun teuing kumaha hareosan bisa terjadi salat urang. Taulah hareosan Bu teu sah teh salatna. Lamun urang babacaan salat ngahareos sabab patokan rukun salate kudu rukun kaulina bener. Ari rukun kauli berarti diucapkeun. Ari diucapkeun lain ngahareos. Ari ngahareos mah teu termasuk kauli. Kartos teu. Jadi kudu jelas ka kuping cukup kunyalira. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, kartos teu. Ulah tarik deui ulah lauteun komong hareos. Bitadi. Berarti lamun bitadi mu urang ketika salat punten simkuring tatinya. Jadi urang salat teh bener-bener urang teh ngadepkeun diri ka mana? Ka kiblat. Terutama dada. Sabab lamun dada belok mu teu sah. Walaupun urang sirah belok. Sirah teh urang teh bisa kareup yeuh di sana. Tapi dada mah bisa ka kiblat sah. Ngalamun dada mengkol, contoh dina assalamualaikum. Assalamualaikum ka hiji. Assalamualaikum. Geus yeuh belok. Teu sah. Maka usahakeun lamun assalamualaikum ulah wae ka belok lamun cangkung. Assalamualaikum ka kareup belok. Ulah yeuh bisi yeuh. Assalamualaikum bari belok yeuh. Mengkol kiblat lamun salam ka hiji. Bisa tersah sholatnya. Ngalamun salam muka dua mah bebas. Assalamualaikum kaya jina mah tuh. Pas assalamualaikum kaya dua bari belok dia dengan naon. Sebab ku salam kaya jina kaluang urang dina naon. Dina sholat. Kartos tebu. Urang madok kan kak nakibat. Dia posisi naon tentunya bu. Sampean ulah nyangi ke angkiamunya. Bisi gelai ibu-ibu memberen. Nya ulah rapet teing deh. Sebab kena kurang maksimal jadi pocong lah. Nya kena jadi acel-acelgan rapet. Ini sedang webu. Jadi ukuran sejengkal. Biasa kan bu sejengkalnya. Ulah. Mohon istri pamu batiknya sami sejengkal kalau gak sampean mah. Yul ulah pedah istri dirapetin. Itu. Kami istri gue kalau bahasa merma sajengkal. Ulah dirapatkan bisi engkau pun, bisa engkau pun ngahuai. Jadi nyasi jengkal sami dina kalba sampean. Kan gula pun sajengkal dia mah bu. Ya simpulin termasuk diajar silat ya. Namun sajengkal tiba kan bu. Otomatis kuda-kudanya kuatnya. Menyurungkan di tukang, set tuh. Menyurungkan di harap, set. Jadi pas. Hartos deh, beda aja lebar teuing kan, lamun dina silat nyurungkeun teh, ah jadi lemahnya, nyurungkeun set jadi kita lemah, atawa komo lamun rapet, nyurungkeun kan berhubungan tuh, hartos deh, beda aja pas, sajengkal, kuda-kudana pas dina silat, set, gue jadi kuat tahanan teh set, set, jadi dina sholat oke, ayah gerakan sholat. Mata bahasa nage sholat, kena jadi silat. Nya bu, lamun cek orang Sunda mah. Ayah sholat, ayah
silat. Itu silatnya tina sholat kata tina. Tapi gerakan silatnya tina sholat. Kamu punya. Ternyata orang musuhin tadi ketika sholat. Ya, pada kendiri orang akibat. Tului makan kendiri orang ke Allah. Bahwa orang teh menghadap ke Allah anu. Nyiptakeun, nu ngahirupkeun, nu ngarizkian. Itu kan ka urang. Kartos teu. Allah. Nah ieu kan nu posisi pandangan ulah lebar. Ulah lebar teuing geungna. Atawa dirakapkeun lamunna ulah, tapi sedang we saraosna naon? Ramo. Saraosna ramo urang di mukana. Allah tiasa semat takwil. Allah tiasa semat tak-tak. Arek semat ya Allah, arek semat ya mangga. Nah aya benta nu tadi upami istri mah di kumaha? Dirapetkeun, upami pamegat mah di bukakeun, dilebarkeun. Artos teu? Eta. Eta teh soal nu tadi teh kitu Bu. Jadi urang rek ngakbarkeun Allah bener-bener persiapan 100%. Bitakdim wal husu husu mah minimal cek tadi merhatikan bacaan-bacaan anu dibaca usaha kurang bari kakuping punya lira kartos teu akwalna kudu bener-bener tuluy akalna akalna teh naonna pada melan pada mana kudu bener wa ta'dilul arkan tuluy rukun-rukun salate kudu dibayangkeun kurang dimimiti niat takbiratul ihram nantung maca fatihah ruku sujud tumanina cengkatina ruku cengkatina sujud sujud kaiji sujud kadua itu tepikakeun tasyahud tepikakeun salam ta urang kudu bisa ngabayangkeun rukun salat kudu bisa ngabedakeun mana rukun jeung mana pasunatan salat. Nusaya kan ker sholat kurang buka patekadan. Nurukun ditekadkan sunat. Batal bu sholatna. Meningkeneh anu sunat ditekadkan rukun. Eta mah teu batal. Ngalamun nekadkan anu rukun sunat, batal. Eta mah tak penting na rukun. Matak dina sholat meningkeneh ditekadkan kabeh rukun we. Daripada urang batal naon. Sholat. Dalam arti perhatikan pasunatan jeung rukunna dina sholat. Supaya orang teu bisa gawayah dina ngalakukeun salat. Wa sairi wajibatnya wa sunannya wa adabihatu. Adab-adabana ketika urang rek ngalakukeun salat. Tah jalmi anu ngalakukeun salat bari takdim, bari khusu, bari merhatikeun kana rukun wajib sunat jeung adab tata krama dina salat. Eta teh mata ngumbulkeun kana digampilkeuna narik kana rizki. Mata Bu, urang mah neangan padilah we anu mata nyemangatan kana ibadah keur ayeuna mah. Kartos teu? Teu naon? Urang ibadah kana padilah keur ayeuna mah. Conto, nepikakeun urang ibadah teh ah, beda hayang digampil rizki teu naon keur awal-awal mah. Da kege lamun geus biasa mah, urang teh ibadah teh bakal meles karena Gusti Allah. Dan nulis biasa mah bakal meles karena Allah. Contoh Bu, ketika orang rek sholat fardu hayang teu kapuntung batur. Naon sababna orang ketika rek sholat fardu bahkan sok ngobrol ke batur eh sholat heula aya teu dina hati hayang kapuntung ku batur kagaliban teu ayanya sabab sesuatu anu biasa beda jeung kieu nu jarang ah ek balik rek sare kerek tahajud nah teh teh kaya kemungkinan hayang kapuji wa ahli tahajud atanapi ngabejakeun kieu putingnya aya lini jam 2 hek abdi teh keur tahajud bae teh ngabejakeun mah hayang teh puting tahajud hayang dipuji hartos teu sabab teu biasa leres teu sesuatu anu teu biasa pasti hayang kapuji matak biasakeun supaya kaya leungit hayang naonna kapuji ku makhlukna hayang kapujina ku Gusti matak cing biasa we mun hade mah itu da leungit kitu moal aya riya teh gitu. Kadua, nu matak narik kana rezeki teh cenah cing rajin wa salat duha, Bu. Ari salat duha, Bu, timimiti datang panon poe
ngan abdona sholat duha dina waktu jam 8. Sabab muta'alik kana waktu eta leuwih utama. Itunya, matak abdol duha teh lamun teu sibuk mah jam 8. Kajaba urang jam 8 teh aya pagawean. Maka sebelum angkat ka mana wae atawa kaluar di bumi arek aktivitas naon usahakeun lamun can salat duha mah ulah wani kaluar gitu atawa nyin aktivitas. Mata cek tadi kan geus salat subuh urang baca selawat, baca Quran, baca dzikir. Geus kira-kira datang waktu duha, salat duha tak geus beres salat duha kakara beberes. Ya. Tapi urang mah kadangnya kolot mah subuh teh geus marasat punya. Kolot baheula mah bukan kolot ayeuna mah. Ya. Kolot baheula mah budak baheula mereunya kolot ayeuna gitu. Geus subuh teh kadang geus marasat, geus naheur cai sagala rupi. Jadi kudu nama can beres can duha mah ulah waka aktivitas sahur nama. Wa qira'atu suratil waqi'ah khususan bil laili waqta naum. Tuluy anu matak narikana rizki teh daek maca surat al-waqi'ah. Ibu terang surat al-waqi'ah. Iza waqa'atil waqi'ah. Tah nusok nawarung, nusok tani. Bacakeun di sawah atau di warung teh baca surat al-waqi'ah. Rek sabaraha balik we, rek sabalik, rek 2-3 bahkan leuwi hade mah bu baca al-waqi'ah 41 balik. Ya minimal sapoe sabalik atunya rek sare tiap rek sare atawa waktu peuting atawa beurang ge teu naon. Moal kakeunaan ku pakir cenah bunya. Tak sok didawamkeun bu di Tasik mah emang tos memeh subuh, memeh salat subuh teh maca waqi'ah para santri teh nya. Sabalikan ge cukup kitu asa dawam. Wa qira'atu surati al-muluk, tuluy maca surat al-muluk. Rambu surat al-muluk. Tabarakalladzi biyadihi mulku wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Tabaca setiap rek sare. Bahkan jalma anu maca surat al-muluk setiap rek sare, maka ketika di alam kubur di alam barjana moal meunang pertarosan dua malaikat munkar nakir. Maka dawamkeun bu al-muluk mah eta mah. Sabaraha ayat al-muluk teh bu? 30 ayat. Wal muzammil, tuluy baca cenah surat al-muzammil ayuha muzammil wal laili idza yaghsha, terus baca surat al-lail. Turu alam nasro alif lam mim nasro, baca surat alam nasro ka sodro. Eta nu matak ngalakna hasilkeun ngagambilkeun kana milik rezeki. Da mudahan we digambilkeun punya. Tuluy wa huduril masjid qoblal adan. Asup ka jero masjid sebelum adan. Eta teh matak digambilkeun rezeki cenah Bu. Jadi can adan meureun sekitar sakedap di adan, mainanna geus angkat ka mana? Ka masjid. Saya kata nggak gampil jen karena rizki. Tuloy wal mudawa mati anak tuh haroti nggak biasakan karena susuci tegesna gaduh wudu dawam wudu. Jadi wata wudu deui, bata wudu deui, bahkan rek aktivitas naon ge gaduh naon gaduh wudu gitu gaduh wudu. Masak bu gaduh wudu alus. Eta teh barokah kana pasakan, bahkan cai anu dipake masak teh dibacaan kurang teh naon? Salawat supaya nu dituang teh pasakan ku salaki jeung ku anak urang teh balageur kitu, salaki jeung anak urang teh. Kunaon salaki jeung anak urang? Asa garalak salaki teh misalna tau anak teh boga salaki teh. Bu boga salaki galak teu? Asa teh da urang masakna kan bari amek-amekannya. Kesal masalah kita, kacida biraku resiko sapoe besar itu. Tak kesalah kita pas di tuang teh dah harun teh ya ngap suwe nadat gitu. Dah kurang masaknya untuk naon teh ikhlas tu maca solawat adat-adatan. Tak ngaruh bu. Mata cek dina kitab si Os bahasa kamari ngaji wae ahad. Nya ngaji keluarga. Jadi sesuatu anu didahar ku urang teh ngaruh kana akhlak cenah Bu. Dalam arti lamun anu didahar ku urang haram, maka ngaruh kana akhlak urang. Kana ibadah ngaruh eta teh. Matak mula urang buka budak pangor, perhatikeun ieu budak urang teh ngadahar naon ieu? Ngadahar bancet, kadal,
misi anu didahar teh tina haram. Ngaruh kana kelakuan gitu. Hartos teh salah kitu asap molotot wae ieu mah galak. Heh tingali yeun nu didaharna duit di mana ye? Itu hartos teh bageur teu urang kami toha, bageur teu urang kakolot salaki gitu. Hartos teh Bu. Jadi kudu naon? Kudu bener-bener urang merhatikeun dahareun pakeun. Terutama cek tadi nu mata ngagampeulkeun kana rezeki teh di antawisna deui. Wa du'aul lil walidain, ngadoakeun kana jadi indung bapa. Lamun urang teu bisa, can bisa ngabungahkeun kana jadi indung bapa, ulah mere beban ka saha? Ka indung bapa. Ieu mah Ibu aya rencangan kisah nyata imahnya. Jadi cenah aya pamajikan korek kami tohana gitu. Pas indung salaki teh datang, assalamualaikum jang, naon mak, ya itu ya, bunga mah bunga kulit ayah kolotnya. Mate cina terbuka duit, rekin yang duit 100 ribu, ya itu. Kayak tuh mak cina bebeja lah kak, bojo. Jadi untuk kudu bebeja Bu sebenarnya mah. Nya atau kudu megang pamajikan urang ulah hayang ngarepkeun salaki urang mere ka kolot ka bebejan toh keun bae. Justru urang alus lamun salaki berbakti ka jadi naonna? Kolotna indung bapakna gitu. Ieu mah salakina meureun susis teh nya sieun ku pamajikanna gitu. Bebejan ka pamajikan cenah di dapur keur masak. Terus jawe pamajikanna teh keur masak. Neh, ma naon atuh pas pamajikan memanggilna Bu? Mama, itu ayang mah bae namut artos rumah sakit namut artos sabaraha 100 ribu langsung melongkil ulah ayah gue cenah awen gitu awen baturan nya ayah mana sih kuat gitu maksakeun cenah panglulusken hatena cenah ayah lulus hatena mah gampang teh cenah ngadahar ieu we sebelah nu di leuw kece panas cenah tawa kurupuk gitu. Nya kamari aya kitu nya lain. Jadi pamajikan teh cenah korek hese mere ka inung cenah. Nya sateu teu wajib bebeja lalaki mah sopek mere mah ka inung bapa mah. Pamo pajungan teh kan duit teh cenah di pamajikan. Taulah kitu Bu bisi ibu-ibu di dieu korek ka mitoha ulah dunya. Sebab mitohake aku di nung urang Bu. Sok sanajan ibu mesti saja jeung salaki, anger teu batal wudu ka mitoha mah. Sarua derajatna jeung inung urang gitu. Mata lamun aya rezekina mah derek gitu. Wa ada istinatil fajri, tuluy ngalakukeun salat sunat fajar. Salat sunat fajar. Ari salat sunat fajar teh Bu, salat sunat sebelum subuh. Kayak tadi ngasilkan bahkan khairun minat dunia wa ma biha jalmi anu ngalakukeun sholat sunat sebelum subuh dua rakaat leuwih alus tinimbang dunia jeung isina itu leuwih alus tinimbang dunia jeung saha jeung isina. Maka para ibu sadayana usahakeun tong wakas sok sanajan sholat subuhna geus rada lewat. Saat subuh itu jam seberapa ini Bu? Jam 4:30 kira ngakunya. Misalnya orang sholat subuh itu jam 5. Tenang naon sholat sunat sebelum subuh ya. Rada kaberangan ke jam 5. Kayak sholat subuh. Sholat sunat qobla subuh lah. Kartos deh. Kajabah lamun. Nges elek beak waktu subuh na. Ulah dipakai sholat sunat ya tama. Contoh. Beak waktu subuh itu jam seberapa kira-kira. Jam genap lewat 24 buka 25. Jam 5 lewat 25 buka 24 kira langkung. Berarti ngeserek beak waktu naon tah? Subuh. Misalnya waktu subuh teh 5 menit deui, lamun urang salat sunat bakal salat subuh jadi kodo atau beak. Tong salat sunat eta mah geus salat fardu. Kartos teh. Jadi sholat sunat dilakukan teh lamun sholat parduna masih kene panjang naona waktosna
Contohnya we ayeuna urang salat asar. Wah, salat asar teh misalnya urang setelah genap. Hayang salat sunat urang keukeuh, aya kene kan lila kene kana waktu magrib, teu nanaon. Ya, salat sunat heula oge. Ngalamun geus rek beak waktu asarna, tong salat sunat, salamsungna salat naon? Ardu. Wal witri fil bait, tulis salat witir di imah. Ieu mah berarti pikeun istri nya. Pamagatnya sebenarnya mah bu salat sunat mah harus di imah eta teh. Matak tong aneh, Rasul bumina caket masjid kan. Jadi salat sunat mah qobla nama Rasul teh di bumina. Di bumi Siti Aisyah geus beresna tepan di Madinah, langsung ka paimaran. Matak Rasul mah pas langsung kalebet masjid teh langsung salat fardu, da sunatna di mana? Di bumi. Matak teu nanaon misalna salat di urang, ah salat sunat di lah di dieu. Tuluy berangkat ke masjid erek salat naon? Fardu teu nanaon. Wa la yatakalama bi kalami dunya. Ulah ngobrol di kalawan obrolan dunya badal witri. Jadi urang teh salat surat witir, salat isya, salat isya tuluy witir, ulah ngobrol di bisnis. Langsung sare eta mah, Bu. Sabab lamun urang geus salat witir, ngobrolkeun di bisnis, eta teh lain karena beungar. Cenah mah karena fakir. Jadi lamun aing sare langsung sare, lamun aing beurida nu lain ya beurida nu lain. Mohon. Oh, kajaba rek ngobrol heula dunia. Engke witir terakhir rek sare, teu nanaon di akalan kitu. Jadi supaya urang arek aya obrol keuneun, teu nanaon. Kan witir teh kabagi dua, Bu. Upami Sayyidina Abu Bakar mah witir teh saatos isya, sabab geus sepuh anjeunna bising ke teh hudang waktu tahajud. Upami Sayyidina Umar mah masih kene gagah anom witir teh saatos kulem. Jadi tos gugah langsung witir. Mangga eta mah rek mana wae. Witir mah nya rek saatos isya atawa saat bobo heula abdi mah kayak ubah bobo naon? Witir. Ngan panghadena mah Bu rek bobo teh ulah ngobrol di anu teu aya manfaatna. Eta ge memang ngobrol di dunia di sana ngobrolkeun bisnis aya manfaatna. Tapi saha bisa-bisa geus ngobrol jeung Allah kan salat urang langsung sare alus nama. Sok ngimpi alus itu biasanya. Ulah oh nonton lah si Al nya. Oh keun bae sok enong sok nonton banyak. Waduh waduh lah. Ngan usahakeun misalnya urang geus salat isya witir, geus witir biasana nyokot remote, nyokot HP nonton naon? TV, sok teu nonton TV nya. Teh geus nonton TV, babacaan deui we. Nya. Babacaan usahakeun rek sare mah kudu we babacaan gitu. Bisi ketika urang sare teu hudang deui maot kena. Lamun urang maot memes sare teh bacaan heula, tuluy urang maot. Tapi babacaan heula bisa maot syahid. Kan tadinya misalnya urang geus nonton si Amanda Manopo, nonton si Amanda urang wudu langsung. Ah, maca al-muluk, maca waqiah memes sare teh. Tah kitu carana. Jadi meureun doraka heula, ieu teu doraka, doraka teh nya nonton si Amanda. Henteu meureun nya. Tukar dorang, ah, gak apalah namanya, tergantung anu ditonton. Jadi orang kesana ngebersihan aku, wudu, maca Quran. Terus lalu sare. Mata pindah istihoroh mah kebuk itu Bu. Misalnya orang reka istihorohan jelema, atau budak, atau sah, atau orang pribadi. Ya teman bahkan ini istihoroh mah, tong ngobrol sekecap na naongge. Nanya ke kasalaki pamejan tong. Nges sholat, nges beres naon, nges baka doa. Lepe langsung ngakoler. Ngadoa ka Allah langsung sare. Ulah ngobrol na naon deui. Lamun istihoroh mah. Artos deui. Mun kan tujuannya supaya aya ngimpi. Matak diusahakeun istihoroh mah sataacan kulam dilakukeunna. Karena orang rek kulam istihoroh lah tetepan dua rakaat ngadoa ka Allah. Ya usahana urang boga pilihan bingung gitu nya. Boga pilihan teh bingung naon Bu? Nu bingung sok biasana ibu-ibu. Bu, sok bingung naon Bu? Jodohnya. Ibu sok bingung jodoh. Oh, misalnya ibu-ibu teh lelengohan ayeuna nantinya. Tuluy aya lalaki duaan datang ka imah. Hah. Gusti eta lalaki teh nu mana pi adeun yeuh. Ya.
bayangkan we lalaki nu dua ateh kurang teh heula. Oh nu mana ye? Geus we. Bar sare we. Sebutkeun ngaranna sare. Kayak mana nu hadir na impenan gitu. Abati nya eta lah gitu. Kan istiaroh teh cukup sakali ku. Tilu kali biasa nama, lamun sakali can hadir wae ye. Maka kadua kalina. Kumikakeun hadir wae ngimpen aya isarah gitu. Tuluy lamun anu samar anu hadir nana teh ulah nu tawilan lamun urang teu bisa nawilan. Tanyakeun kana apaleun gitu. Kana apaleun ieu kumaha kira-kira? Istiaroha mangga kan usahakeun kudu kulam deui gitu. Kan fungsina dina istiaroh mah astahiruka nyuhunkeun pilihan hadir nana teh dina waktu naon? Sare atawa lamun lieur-lieur ting usana urang hoream istiaroh aya bu kitabna ba abu masyar eta mah ku jalan hitungan. Misalnya dihitung punya ibu-ibu teh misalnya buka pijodohan, buka budak rek dikawinkan, hayang alus teh, bialus teh, dihitung utama kehasilnya sabaraha, kayak gitu. Atawa urang rek naon cenah teh, rek dadagangan atawa rek mamangkatan, urang rek nagih supaya mayar nu ditagih nanti kudu jam sabaraha jeung poe naon. Ayah ya kata ibu, hitungan anak, lalu ada nyokot kena hitungan. Kan, lah. Anu salianti bebacaan itu sios atas winter deh pada istiqoroh lah pada winter lah enggak kan usahakan namun supaya ayah hasil dinangin pena dinang istiqoroh ulah nyari osdei itu salianti bebacaan bebacaan itu nanaon misalnya ulah nyari bacaan bismikalomahya bismikamul atau bacaan kisarete ulwallahu ahad subhanallah bukan nama naon deh bebacaan salianti ngobrol itunya bacaan mah boleh bacaan naon teh satiasa-tiasa urang bari ngagoler gitu. Ibu urang wiridan bari ngagoler boleh Bu. Bari nangkarak bari nyanggigir bahkan bari nonton TV bismillahirrahmanirrahim. Teu nanaon. Teu nanaon bari nonton TV oke urang bari pikir gitu. Boleh. Hartos teh biasa. Jadi usahakeun hayang hasil mimpi dina istiqoroh mah matak simpulin sok hoream bu, na istiorohan batur teh, ya repot tak itu hoream teh. Jadi urang teh geus urang ngopi deui, urang ngobrol deui. Padahal kan urang disarekeun teu sare. Aduh, urang teu bisa ngopi deui ya. Matak kadang lamun anu nitah istiorah teu ku sorangan we. Kajaba meureun penting-penting teuing mah nya sok di ieu we. Itu sok ka istiorohan lamun hayang-hayangan batur maksa mah. Yang lembun batur nang muruhan gitu, itu muruhan mah mung sih teh, capek-capek. Mun muruhan mah gede, pak istirohan ke, nyemaksakan weh teman. Tersare ke, meren tetunuh ke di perem-perem weh. Gitu. Nah gitu bu, penting na muruhan teh jadi sok semangat kan ngagawe anak gitu. Matak bu, lembun bisa mah orang nitah ka batur teh. Ya gua ikhlas, abdi mah ikhlas tetep weh, hayang leuwih abdol mah. Tetap aja kudu aya gitu. Lah. Langsung saya lebih semangat ke Bu ngadoakeun kana muruhan mah. Simkuring ngeboga santri Bu, ek santri Cimanggung, ek santri di dieu sok nyuruhkan budak teh. Tuluy di antara budak santri teh aya siji santri anu perhatian. Perhatian teh urang teu boga rokok pangbalikeun rokok, urang acarankeun pangbalikeun. Ngarti mah yang mah. Jadi pas ngadoa teh Bu ingat wajah budak eta. Jadi teu ingat kabeh. Jadi intina mah beda Bu. Anu mere jeung nu teu mere teh. Ngadoakeun teh. Jadi ibu-ibu ge hayang didoakeun khusus mah sok cing sering katingali wajah ku jama anu ngadoakeunna bari mere. Nah eta pentingna sedekah teh Bu, sedekah ka jama anu ngarti teh urang bisa datang ka kiai, kiai hayang didoakeun. Heeh didoakeun mah didoakeun. Kitu nya. Tapi lamun kiai kalau lihat tah kiai teh langsung inget.
kas ngadoa teh. Abi ngadoakeun tadi nu mere, nu teu mere mah rada poho aja nya. Emang kitu, Bu. Ye lain cek simkuring ku cek guru simkuring kitu. Mata simkuring teu wani datang ka guru lamun teu boga duit kitu. Soalnya sok aya bedana lamun urang datang ka guru bari barang bere. Da guru ge manusiawi, Bu. Hartos teu? Turuy naon di Bu? Wa ala ya takalama bi kalamin ligeuri lagu kitu. Ulah ngobrol nu aya faedahna. Jadi ieu teh anu matak ngahasilkeun kana rezeki. Gitu. Bahkan idaro aita arujul yufsil akalam pastaikin bijununihi cenah. Lamun urang ningali hiji lalaki atau hiji awewe ngalobakeun ngobrol anu teu aya manfaatna, maka yakinkeun eta jelema teh cenah gelo. Aduh si kuring bisi panggelona ieu dia loba ngobrol teh tadi. Heuh da manfaat ieu banyak aji. Jadi lamun aya ngobrol nu teu aya manfaatna salian ti ilmu, salian ti maretah kana hade ngalarang kana goreng, maka la yakinkeun eta lajalma teh gelo cenah. Jadi nu loba ngobrol mah sok loba salah, Bu. Ke loba salah mah jadi loba dosa. Aya loba dosa panaru aula bi, naudzubillah. Pan heulana diasupkeun kana neraka, naudzubillah ini. Matak Bu, kira-kira teh aya manfaatna mah tong diobrolkeun. Beda urang mah kan sok hayangnya ngobrolkeun teh. Can jelas oge beritana. Sok hayang dia diobrolkeun. Kartos teh. Tak usahakeun ngobrol teh nu aya manfaatna. Ulah ngobrol anu teu aya faedah jeung teu aya manfaatna. Tah mudah-mudahan manfaat. Para ibu sadayana, sim kuring teh rek ngayakeun rugian. Bisi arek ngiringan urang dia akan api bisi pajarkan tengah bejaan nyanyi sejana bejaan ya arek miluan tuh itu namanya kumah ibu-ibu ya air orang Cimanggu mengesoba lu daftar ya hampir 100 nah gitu ngan kumah ngarupiana mau abel sampai juga nama ya kurang dia bisi arek miluan gitu ngiringan mangga gitu kayak kaping genap bulan Februari dinten Ahad di Cimanggu ya. Di mampu mereka yakin rukiah. Jadi etama rukiah masal bari insyaallah panitia nu ngarukiahna simkuring jeung aya kitu rencangan sebab seueuran. Eta nya. Aya rukiah teh naon? Jadi ngabersihan diri urang tina negatif aura-aura negatif. Eta nya, urang teh jadi kedul ibadah teh haroream, keur mah kedul katama loba setanan di diri urang teh. Nah eta teh perlu dirukiah. Kesawai ka batu kesawai ka salaki eta perlu dikumaha dirukiah diburak ku cainya atawa asa baruna kunung baruna ngomong areungan dada itu mungkin aya aura negatif anu aya di diri urang perlu dikumaha dirukiah salat teh di usu-usu was-was wae itu aya aula jin anu kudu dibersihan carana di rukiah ku Al-Qur'an disebutna rukiah nya pengobatan asma birhatiin nyata ngabersihan aura-aura negatif anu aya di diri urang. Hartos teu para ibu sadayana. Jadi urang ulah hayang di diri urang loba naon? Loba jinan, loba makhluk-makhluk anu sanes anu mata ka urang ngahoreamkeun kana ngalakukeun ibadah. Hartos teu sok aya geuning jelema teh geringan panyakitan kitu hese cageur. Mungkin aya tina efek naon gitu. Tuluy imah anu aya istilah imahna teh sarepti. Itu aya kemungkinan tina efek kurang apik. Ngan diantawisna meureun supaya hayang jauh makhluk jin kalitu mah. Lamun mah nyimpen pakaian di WC ku ulah digantungkeun pakaian kotor gitu. Ulah ngagantungkeun pakaian kotor di mana? Di WC sok bartaheun eta teh. Atawa di luar WC oge. Tuluy ngabubrukeun cucian baju jeung cucian gegerohanan, teteh ulah diisukan gitu, ulah dipetingkan. Misalnya, buka gegerohanan, tawa cucian. Kajapa cuciannya diasukan karena tempatnya. Gitu. Atawa gegerohanan dikawesekan, ulah disimpan di imah. Teteh sok baratahun, jadi kurang barokah karena baharin. Begitu, panggitan. Ayo taruh segenen, Ibu.